Atulah cing atulah ngaje dogi imah ulah wangka hayang neang nu ngena-ngena kege aya waktuna mun ieu corona geus eueuh di dunya ayeuna mah wayahna ngaje dogelah cing atulah cing atulah ngaje dogi imah ulah wangka hayang neang nu ngena-ngena kege aya waktuna. Oke, siap mah hese. Dipapatahan ngan hayo ngalawan wae. Ayeuna kondisina geus teu biasa. Malahan loba nu maot pedah corona. Ieu corona lain virus nu biasa. 14 poe tina kena katepona. Virusna edan nieun urang leungit nyawa. Mata komat turut heula we ari sia. Siap bet semprotan, semprotan dispektan. Mun bisa mah semprotkeun kana sakabeh badan. Jaga kabersihan, jaga kesehatan. Ulah teu mandi jaba bau jaba rawan. Sakali deui omah ka wak jalan-jalan. Ngajodog heula anan. Heula meh aman, tong dibawa panik tapi tetep waspada. Dan penting mah ngaje dogi imah heula. Cing atulah, ngaje dogi imah. Ulah wangka hayang, neang nu ngena-ngena. Kege aya waktuna, mun ieu corona. Geus eueuh di dunya, ayeuna mah wayahna. Ngaje dogela, cing atulah, ngaje dogi imah. Virusnya geus teu biasa. Kumaha lamun keuna ka urang terus urang nularkeun batur? Teu kabayang. Ngajedog sateh.